Ucil daek teh malah cai di buruhan 1000. Ah, mung ah. Nah, make embung. Ah, mah utang atuh nih. Itu daek embung atuh. Eh, naon teh? Oleh, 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 oleh. Ucil pelan-pelan jalannya. Oleh, ah, budak aja. Oleh, oleh, oleh. Aduh, eta si Ucil juga budak. Lain bantuan Mas Suha ngala suluh. Naon, Mak? Ngala suluh lain hore-horehan jeung barudak. Panas teh. Panas, panas mah lawan we. Ah, 30-an. Ah. Main we buruh nanaon teh. Aya naon mah utak nih. Lain si Ucil gerak tempo jiga budak tingali. Ah, si Ucil mah mau gawe. Mah utak, si Ucil teh kudu barang. Heeh, rada kurang sumuhun. Mun dititah naon-naon teh sok ngalawan wae. Atuh da gaulna jeung budak leutik jadi kelakuanna siga budak leutik. Coba mun gaulna jeung kolot jiga siga kolot. Si urang susul geura Ucil. Teh mah utak rek kemana? Nyusul si nya itu si Nyai si Mas Suha. Heuh juga tuh. Ah, si Ucil mah eueuh gawe, ari maneh kalah ka ulin jeung budak leutik sia teh. Capek-capek. Yuh, ari maneh teu mikir gaul jeung budak leutik wae. Neng gak boleh main sama si Ucil, ya si Ucil geus kolot. Ya. Ucil yang ngajak. Ah, Maneh mah. Bantuan tuh mah Suha jeung Mak Uta. Di mana? Angkutan suluh tuh di kebon. Eh, kade heula sia teh kade ngekeun heula. Maneh engke sore antur urang Ka mana? ka tiap pos ronda. Tah, ek nempel-nempelkeun jadwal. Ole, ole, ah. Jadwal ngarona tuh tah. Ole. Jadwal ngarona maneh teh. Gitu atuh. Ya, oh, maneh tuh maneh bagian poe Minggu ngarona. BLT hayang kerja bakti embung. Ngarona embung di maneh. Ieu mah tah beda. Lain beda-beda ada kewajiban bersama, kewajiban masyarakat, keamanan oge keur masyarakat keneh, kebersihan keur masyarakat keneh. Ata kebagian BLT jeung bansos kudu daek ieu. Cecep mana bagian di mana? Eta poe Salasa di maneh teu katingali maneh teu maca. Baca heula di maneh tah Cepi Sumirat well aya di dinya. Oh, bae tuh ayo atuh. Bro, Neng, tinggal dulu ya, jangan main sama si Ucil ya. Si Ucil udah belangkotan, udah kolot ya. Ulah main di si Ucil lah ya. Heeh. Ayo wae maneh. Ah, teu bener si Suha teh di teangan teh. Anas uca lempang neneangan. Eh, rek ngalah suluh cenah tadi nama. Abang mana? Eta mah suluh. Nya eta Suhana eueuh di teangan teh. Ka mana gitu? Jigana mah ka kebon jahe. Ieu lah urang teangan. Heeh. Ucil rek ka mana? Rek jajan. Awas nu boga duit. Panggih tadi. Oh, panggih duitna. Menang 10.000. Euleuh. Ah. Lumayan kabeli euy lah. Ai Cecep ngomong sorangan terus di mana? Geus meuli parab ucing, boga ucing 5 kudu diparaban, nggak lucu. Mau teh? Teh motor ka mana ieu? Rek ngala cai keur Ngala cai. nyebor. Oh, keur nyebor emang melak naon atuh? Biasa we sampe cengek gitu. Oh, tah. bener nya, eta budak kaholodoan nya. Kudu dicebor. Nya musim kemarau mah kudu ngala cai atuh. Nya ada sararaat. Harta nyolok cai batur mah nyarolok cai dingan ka ditu. Eta mah di imah nyolok cai mah di kebon mah henteu. Oh, ada jauh nya. Jauh. Oh, jauhnya atuh juga atuh. Nya hayu tuh bisa kanggo panas. Nya, eh mau tak ada gerak. Nita atuh si Ucil buruhanna 1000 perak daekeun. Eueuh kadaek si Ucil mah. Ah, Hayang kadaek si main Ucil. buruh. Hayu ah. Nya. Ucil mah dasar pengedulan pantesan atuh da tara boga duit tak kedua ah. Ah, euy. Ucil daek teh malah cai di buruhan 1000. Ah, mung ah. Nah, make mung. Eh. Ah, mah utang atuh nya. Itu daek mung atuh. Eh, naon teh? Wah, teh. Dahar hayang, duit hayang, ai gawe embung, rek kumaha ari si Ucil. Bae ah.